Sampurasun wargi-wargi Sunda sadayana tepang dangu deui sareng simkuring dina ieu channel. Ayeuna simkuring bade neraskeun hanca carita si Kidang Kilat Jago Tanding. Carios ieu karangan simkuring pribados. Mangganya wargi-wargi Sunda sadayana anu teu acan subscribe di subscribe heula nya channelna supados simkuring dina medar cariosna leuwih sumangat deui sareng tiasa midangkeun carios-carios anu tiasa ngahibur kaum dangu anu mikareueus carios-carios Sunda, khusus nama carita anu dipidangkeun ku simkuring dina ieu channel. Mangganya wargi-wargi Sunda sadayana ayeuna cuang kawitanan. Sanggeus rada lila Sugiwa jeung Sartina ngaharuleng bari narangtung luak lieu ka ditu ka dieu kawas neangan Parman anu geus leungit tina teutepanana kulantaran kacidahan jeluna sabab maranehna can seubuh atawa puas dina ngobrol geuningan ayeuna teh ngadadak ditinggalkeun kacida terehna ku pamuda anu gede pisan jasana keur maranehna teh. Harita duanana dariuk deui di tempat asal anu samemehna ku maranehna dipake diuk bari yang hareupan durukan anu masih keneh nyala ngan dina waktu eta geus arek paeh atuh geuwat ku Sugiwa teh diteundeunna di suluh gur kulantaran suluh teh kacida garingna gampang pisan kaduruk. Di tempat eta teh caang deui kawas samemehna. Ama lamun geus kieu urang kudu kumaha, nah tetep wae di dieu atawa nyingkah neangan di tempat keur istirahat sabab ambu masieun bisi aya para rampok deui atawa jalma-jalma anu niat nyelakakeun urang, ceuk pamajikana. Harita nanya kitu bari neuteut sakedeung ka salakina anu keur tungkul bari nempokeun durukan anu dina waktu eta geus ngabebelah deui. Ulah ambu ayeuna mah urang ulah ka mana-mana, tenang, ceuk pamikiran ama mah moal aya di jalma-jalma kawas 5 rampok tadi komo deui maranehna ayeuna teh keur kaayaana tatu di jero anu kacida lumayana moal gampang waras kitu bae kudu merlukeun waktu. Jadi ayeuna mah ulah indit ka ditu ka dieu sabab geus peuting jang leureuh di ieu tempat bae poe isuk urang tuluykeun deui lalampahan kitu bae. Ayeuna mah ambu sok ngagoler tah di dinya sok satah tah kapan geus disadiakeun tadi teh ku ama wayahna da di dieu mah dileuweung jadi teh urang tengan saukur ditilaman ku daun cau lumayan sok-sok geura goledakeun bae ambu mah. Ama mah da can tunduh, ceuk Sugiwa. Harita nitah Sartina ti heula sare. Nya atuh ama ari kitu mah kulantaran ambu mah geus kacida capena jabat tunduh ieu teh hampuranya ambu mah rek sare ti heula, ceuk pamajikana. Nembalan kitu bari goloyoh manehna teh langsung sare ngagoledakeun awakna kana daun cau anu jadi tilam maranehna sare dina waktu harita. Teu lila oge kusabab Sartina teh salianti capek lelempangan asruk-asrukan di eta leuweung tas kakuras oge tanaga teh kulantaran kudu nyang hareupan 5 rampok anu hampir bae ngala nyawa maranehna lamun teu kaburu datang pamuda anu geus ngaku ngaran si Kidang Kilat ka maranehna duaan. Teu lila oge geus kacida tibrana Sartina teh dina sarena teh. Ari Sugiwa mah masih keneh cinutrung bari nyang hareupan durukan, pikiranna teh terus ngalayang jauh
teu puguh anu dipikiran kumanehna dina waktu harita. Tapi sanggeus ngahulang teu pararuguh teh pikiranna fokus deui kana kaayaan Lisnawati anu nepikeun ka waktu harita can aya laratan saeutik-eutik acan. Aduh Lisna hampura amat teh lain teu ngupayakeun neangan Nyai tapi kudu kumaha. Bingung amat teh Lisna, bingung kudu ka mana amat teh neangan Nyai dina waktu ayeuna. Tapi mudah-mudahan ama terus-terusan ngadoakeun di mana bae ayana hidup ayeuna sing dijaga diriksa kudu kawasa. Gerentesna bari meremkeun matana waktu eta teh Sugiwa saperti biasa ngusahakeun musatkeun kakuatan batina hayang nembus kaayaan anu poek bongkleng buta rata teu bisa katembus kulantaran kacida kandalna hahalang anu dipasang ku Ki Bewok. Manehna can mampu nembus di mana sabenerna markas Ki Bewok ayana. Ayeuna urang tinggalkeun kaayaan Sugiwa jeung pamajikana anu dina waktu eta teu indit ka mana-mana deui, istirahat heula di eta patempatan. Ayeuna urang tuturkeun kaayaan Parman anu dina waktu eta awakna teh melesat nuju deui ka gunung teu lila oge geus nepi ka hareupeun pondok Aki Ranggalawe anu masih kene diuk dina golodog nungguan kadatangan Parman. Aki ampun tanya Aki rada lami meureunan Aki teh ngantosan abdi kumargi aya padamelan anu ngadadak ku abdi kudu direngsekeun sabab aya jalmi anu kedah ditulungan ku abdi. Cek Parman bari diuk di hareupeun Aki Ranggalawe anu unggut-unggutan. Nya teu nanaon ujang, teu nanaon Aki oge apal. Da memang kudu kitu. Lamun aya jalma anu wajib ditulungan ulah diantepkeun sanajan urang boga pangabutuh atawa boga maksud penting, tapi lamun di hareupeun urang aya jalma anu butuh pitulung jeung urang mampu dina nulunganana ulah ditinggalkeun. Wajib hukumna lamun teu ditulungan dosa ujang, dosa. Jadi bagja Aki teh bagja. Alhamdulillah ayeuna teh pangarti ujang geus mulai aya gunana. Cek Aki Ranggalawe bari terus unggut-unggutan kawas nama sanajan teu dicaritakeun ku Parman naon pagawean anu tadi dilakukan ku Parman salagi jauh ti eta patempatan. Harita Parman unggut-unggutan oge kusabab kacida bungahna barang ngadenge caritaan Aki Ranggalawe. Tah ayeuna kumaha geus hasil ujang teh menangkeun cai 7 muara teh sabab kudu peuting ayeuna keneh ujang ku Aki dimandian kulantaran poe isuk mah ujang teh kudu indit ninggalkeun ieu gunung, kudu mulai ngamalkeun sakabeh ilmu anu dipimili ku ujang. Cek Aki Ranggalawe nanya kitu geuningan pantesan Parman dina peuting harita bisa aya di hiji leuweung anu keur kabeneran dipake ku Sugiwa jeung pamajikana sartina reureuh ngan meunang gangguan sakedeung anu matak bahaya lamun teu kaburu katulungan ku Parman. Alhamdulillah Aki, alhamdulillah ye abdi teh parantos kenging ye caina Aki bade dikumaha ku Aki teh. Cek Parman bari ngasongkeun botol plastik
anu geus pinuh ku cai 7 muara anu kumanehna dibawa ke tempat eta. Syukur Ujang, syukur ayeuna mah yap tuturkeun aki urang ka tukang. Sabab cek aki oge Ujang dina waktu ayeuna samemeh ku aki dijajal deui kamampuan dina peuting ayeuna, sabab peuting ieu teh peuting akhir Ujang aya di ieu gunung. Ku aki Ujang terek dimandian heula, yap tuturkeun aki Ujang. Cek aki Ranggalawe bari nangtung terus ngoloyong nuju ka tukangeun eta pondok. Parman oge teh cicingeun, manehna terus nuturkeun aki Ranggalawe. Sanggeus maranehna nepi ka tujuanana, harita aki Ranggalawe teh terus ngabanjurkeun eta cai dihijikeun kana cai anu geus siap dina gentong. Tah ayeuna Ujang sok diuk dina batu Ujang. Ku aki bakal dimandian heula. Mudah-mudahan syariatna ieu cai jeung doa-doa anu geus dipanjatkeun ku aki sagala rupa cita-cita Ujang ka hareupna sing laksana, sing tinekanan ulah aya harangan harungan deui. Sok diuk Ujang diuk. Cek aki Ranggalawe bari nuduhkeun Parman supaya diuk dina batu anu aya di hareupeunana. Mangga aki mangga, insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Harita sanggeus maca basmalah, Parman teh tuluy diuk sila dina luhureun batu eta. Atuh aki Ranggalawe oge teu ngalilakeun pagaweana, sanggeus macakeun doa-doa anu kumanehna dipanjatkeun dina waktu eta. Manehna teh langsung ngamimitian ngamandian Parman. Bismillahirrahmanirrahim. Sanggeus maca basmalah aki Ranggalawe teh dina waktu eta ngamimitian ngamandian Parman 7 kali guyuran. Sanggeus beres maranehna teh baralik deui ka tempat asal ngalanjutkeun obrolanana. Tah kulantaran ayeuna mah geus siap sagala rupana, hayu tuturkeun aki. Puting ayeuna ku aki bakal dites sagala rupana. Ujang oge kudu nembongkeun kakuatan Ujang sapinuhna, sabab di alam luar mah moal jadi masalah. Ayeuna waktuna kudu dibuktikeun atawa ditembongkeun ka aki Ujang. Yap Ujang, blesat les. Sanggeus nyarita kitu aki Ranggalawe teh miheulaan saperti biasa ninggalkeun Parman anu dina waktu eta manehna oge teu cicingeun melesat awakna teh nuturkeun aki Ranggalawe. Teu lila oge maranehna teh geus aya di puncak gunung, duanana geus pahareup-hareup dina tempat anu biasa kumaranehna digunakeun latihan. Tah sok Ujang ayeuna mah lakukeun anu kudu dilakukeun ku Ujang. Aki teh hayang nempo kumaha ajian kidang kilat anu ngandung saripati bumi atawa taneuh, kumaha kakuatana salianti. Awak Ujang anu bisa nempel kana taneuh lir ibarat dilem. Salianti eta aki oge hayang nyaho cara ngagulung awak atawa barang naon bae oge anu diniatkeun ku Ujang digulung ku eta taneuh. Sok tembongkeun dina waktu ayeuna jeung sakabeh kamampuan Ujang. Saripati cai, saripati geni atawa seuneu, saripati angin, sok tembongkeun ka aki sakabehna. Aki hayang nyaho Ujang. Cek aki Ranggalawe bari tuluy diuk sila dina batu, kulantaran dina waktu eta mah manehna lain rek ngajajal sacara adu hareupan hayang ningali kumaha kakuatan sakabeh kamampuan Parman
anu geus di kawasana sacara langsung dina ngagunakeunna kawas kumaha eta hungkul anu hayang ditingali dina waktu eta ku dirina. Mohon Aki, mohon insyaallah ayeuna kusim abdi bade ditingalikeun sadayana ka Aki. Mangga Aki belesat gajeleng celek. Parman teh waktu eta geus nangtung di tempat sejen rada jauh ti Aki Ranggalawe anu teu ngalihkeun teutepanana tetep neuteup Parman anu geus ngamimitian ngawatak ajian kidang kilat anu ngandung kakuatan bumi. Waktu eta leungeun Parman ngageter nyolodor ka hareup geus kitu teh diangkat ngadadak taneuh ting surungkuy kaluhur terus ngajadi hiji benteng anu kacida kokohna kandel sulit ditembus kunaon bae oge. Sanggeus kitu blesat cilegur burulu eta benteng teh langsung ngaburulu sanggeus ditenggar ku dua pereup Parman anu ngandung kakuatan geni atawa seuneu. Teu eureun ti eta Parman tengah jorelat deui ngawatak ajian anu ngandung kakuatan es. Dibuktikeun deui ku manehna teh leuwih hebat deui kaayaanana tibatan anu geus ditembongkeun ka Aki Ranggalawe di jero guha. Gumpalan es teh kacida badagna ngabentuk hiji bal atawa balon anu kacida badagna. Sanggeus kitu blesat hiu jebrot duar eta gulungan es teh meledak atawa ngabredug kacida rohakana sorana teh matak sawan keur anu ngadenge lamun jalma-jalma anu ngadengena dina waktu harita teu ngabogaan kakuatan batin anu kacida rongkahna ngan bubuhan anu aya di eta tempat dengan saukur manehna jeung Aki Ranggalawe jadina teh rek sakumaha kakuatan sora anu kacida matak nyeri teh kumaranehna mah teu karasa kukumaha. Alus Ujang alus sok ayeuna buktikeun di Ujang teh kakara nemongkeun kakuatan saripati bumi dengan saukur ngajadikeun benteng. Ayeuna Aki hayang nyaho kumaha carana Ujang nyieun gulungan taneuh anu engkena bisa ngagulung lawan Ujang. Sok buktikeun heula eta da ari gulungan cai jeung seuneu mah geus kabuktian ku Aki katempo tangke langsung gabungkeun jeung kakuatan angin Ujang. Ceuk Aki Ranggalawe nyarita kitu ngagorowok atuh Parman dina waktu eta teu nyarita manehna teh ngan saukur unggek. Geus kitu mah ngawatek deui kakuatan bumi atawa taneuh ku manehna teh dibuktikeun ngadadak ting surungkuy deui bae eta taneuh teh langsung ngajadi hiji balon raksasa anu kacida badagna. Sanggeus kitu manehna ngawatek ajian anu ngandung kakuatan angin eta taneuh teh digulung ku angin anu kacida badagna kawas angin puyuh numbrag eta gulungan taneuh. Apu taneuh teh anu kacida badagna gulunganna langsung ngalayang ka luhur. Saenggeus kitu Parman teh ngajorelat mapak eta taneuh ku manehna diteungeul beledak beledug duar. Eta taneuh teh ngaburulu balik deui ka asal. Syukur Ujang, syukur gas. Ayeuna Aki kacida yakina jeung bunga sabab Ujang geus hasil ngawasa sagala rupana. Yap, ayeuna urang balik deui Ujang.
Urang balik deui jang teruskeun obrolan urang di saung ujang. Balik ayu ujang pelesat les cerelat les. Parman ge waktu eta teu cicingeun langsung nuturkeun akina nuju deui ka pondok. Sanggeus maranehna nepi di eta pondok teh obrolan dilanjutkeun deui ka cida uplekna. Tah ujang kulantaran cek aki oge dina waktu ayeuna atawa peuting ayeuna teh peutingan akhir ujang aya di ieu gunung. Aki samemeh ningali dina poe isuk ujang miang ti ieu tempat. Rek pepeling deui ujang, rek pepeling deui ka hade kudu bisa mawa diri ujang, ulah sombong. Ulah kena-kena ujang ayeuna geus sagala boga, bisa ngalakukeun naon bae kumaha kahayang ujang. Pepeujeuh ulah nembongkeun kakuatan ujang lamun memang teu perlu atawa teu penting ditembongkeun, sabab lain tembongkeuneun ujang tapi amalkeuneun. Kade ujang, kade aki mah teu hayang ningali ujang kaancikan ku sifat sombong, asa aing panghebatna, asa aing uyah kidul, batur mah teu gableg. Ulah kitu ujang, ulah kitu kudu tetep handap asor, kudu tetep ngalemahkeun diri, ulah hayang katembong ku batur, ulah hayang dipuji ku batur. Tah kitu ujang kaharti jeung siap ngajalankeun kahayang aki ujang. Cek Aki Ranggalawe waktu eta mepelingan deui kulantaran kacida hariwangna Parman salah langkah kusabab masih keneh ngora loba keneh kahayang anu pastina bisa ngabelokeun niat lurus anu samemehna dibawa ti eta tempat. Insyaallah aki, insyaallah abdi bade ngajalankeun sadaya anu ku aki diwejangkeun ka diri abdi. Ngan panuhun teh aki sanaos teu sasareng-sareng abdi deui oge, terus talingakeun abdi ti ieu tempat kumargi aki oge terang abdi teh masih kene anom sok sieun hilap da kumaha jalmi makan sok kena ku awah gingsir. Aki bilih soteh abdi ngadadak salah lengkah ku aki kedah diemutan. Aki kitu kahoyong abdi mah. Cek Parman waktu eta langsung ngeberehkeun kaayaan hatena. Urusan masalah eta mah ulah hariwang ujang, ulah hariwang. Aki moal ngantepkeun, ngantetep niat ujang kudu panceg heula, ulah bulak belok. Niat hiji kudu hiji, niat kakaler kudu kakaler tetep. Tah ulah niat kakaler kalah kakak kidul kade. Tah eta anu teu diharapkeun ku aki mah ujang. Ayeuna mah sok kulantaran sagala rupana geus beres jeung deui waktu teh geus lewat di tengah peuting. Istirahat heula ujang, istirahat. Isuk samemeh ujang indit cua ngobrol deui sakedeung. Ayeuna mah aki oge geus tunduh rek sare heula ujang. Cek Aki Ranggalawe bari nepakan tak-tak Parman anu unggut-unggutan. Mangga aki, mangga, muhun mangga, sok bilih aki bade kulem teu heula mamangga. Abdi masa kedap deui aki. Cek Parman bari unggut-unggutan. Geus kitu mah Aki Ranggalawe teh teu nyarita deui, terus leumpang nuju ka pangkeng tempat dirina istirahat. Sedangkan Parman waktu eta masih kene ngahulang mikiran lampah poe isuk kudu ka mana heula. Aing teh isuk kudu leumpang nuju langsung neangan Ki Bewok atawa ka lembur Pancar Sari heula, jarah ka kuburan
majeng bapaknya eta anu terus-terusan digerenteskeun dina hatena. Bener tujuan teh geus pasti, aing teh kudu kalembur pancar sari heula, aing kudu jarah heula ka kuburan bapak jeung emak. Bener ulah ka mana-mana heula samemeh ngalengkakeun suku ka tujuan anu teu pasti, sabab rek neangan jalma-jalma anu geus nanda saindung bapak rek disadarkeun ku aing teh kudu pamitan heula ka indung bapak sanajan ngan saukur ngadatangan kuburna. Ayeuna mah kudu kalembur pancasari heula isuk teh. Akhirna mah Parman teh waktu eta menangkeun tujuan pasti kudu ka mana heula, lengkah sukuna saenggeus turun teh eta gunung. Teu lila oge kulantaran waktu geus beuki nyerelek bae, Parman oge goloyo ngagolerkeun awakna di tempat biasa anu sok dipake ku manehna istirahat. Teu karasa waktu teh geus nyerelek nyaho-nyaho geus isuk deui. Saenggeus sagalana tarapti Parman teh harita geus siap rek indit ninggalkeun pondok Aki Ranggalawe. Ujang kade ujang sakali deui Aki nitip sing hade tekad jig ayeuna mah kulantaran sagalana geus siap geura turun ti ieu gunung, amalkeun sakabeh pangarti anu geus dipimili ku ujang, jig sing salamet, sing berkah, sing mulus rahayu berkah salamet kamana bae oge ujang indit salagi tekad ujang bener insyaallah moal aya halangan harungan deui ujang. Cek Aki Ranggalawe bari nepakan tak Parman, muhun Aki hapunten abdi Aki, salami ieu abdi teh parantos ngarepotkeun Aki ti waktu abdi masih kene bolon dukikeun ka ayeuna abdi teh teu acan tiasa mulang tarima ka Aki. Hapunten Aki, hapunten geuningan ayeuna teh malah bade ngantunkeun Aki nyalira dieu gunung. Naha Aki teu tiasa nyiring sareng abdi, cek Parman waktu eta rembay ku cai mata kulantaran kacida sedihna rek ninggalkeun Aki sakaligus guru anu tileutik babarengan di eta patempatan. Atuh moal bisa Aki mah ujang moal bisa ka mana-mana, nepikeun ka iraha oge Aki teh bakal tetep aya di ieu tempat. Sanajan rek kitu rek kieu oge Aki moal bisa ninggalkeun ieu patempatan salianti meureunan ari sakudang sakedeung mah bisa ngan moal bisa ngalakukeun kawajiban anu kudu dilakukeun ku ujang dina waktu ayeuna, kudu nyadarkeun jalma-jalma anu masih kene salah lengkah. Tah eta bedana Aki jeung ujang jeung deui ulah hariwang. Bisi ujang hayang tepung jeung Aki tinggal datang deui ka dieu, da ku Aki oge moal dihalangan ujang ayeuna mah jig ulah dililakeun deui sabab geus waktuna. Jig indit ujang indit ulah cerit da Aki ge moal kukumaha di ieu tempat teh. Cek Aki Ranggalawe manehna harita ngusahakeun nutupan kaayaan hatena, sabenerna mah hayang neteskeun cai mata ngan embung ka tembong ku Parman. Atuh barang ngadenge caritaan Aki Ranggalawe sanajan berat oge harita Parman pamitan. Mohon upami kitu mah abdi ayeuna bade miang Aki, doakeun Aki mudah-mudahan abdi teh tiasa ngamalkeun pangarti abdi kana jalan anu sae. Cek Parman harita bari neuteub ka Akina sakedeung nya jig ujang jig ulah hariwang jig geura indit ujang geus waktuna ujang geus waktuna
tembal akira ngalawe atuh sanajan berat ngalengkahkeun suku akhirna makan celing Parman teh turun teh eta saung terus ninggalkeun eta patempatan muru ka lembur anu geus pasti hayang ngadatangan heula lembur Pancarsari. Waktosna ka Bujeng Seep cag urang tunda dugikeun ka dieu heula cariosna kumahanya kaayaan Parman jeung deui rek kumaha lalampahan Parman kena sanggeus aya di pilemburan. Ayeuna cariosna urang cekapkeun dugikeun ka dieu heula, insyaallah kapayuna ku sim kuring diteraskeun deui. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui mangga permios.